Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Ihdinas Siratal Mustaqim, Siratal Ladzina An'amta 'alaihim, Ghairil Maghdubi 'alaihim Waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Paslon tawiki ku pasal sawijila yuk tiru ora batal apa aswai puasa oleh ora batal bi wusuli syai'in kalawan tekani sawiji-wiji ila jaupihi maring bengbolangane soim membayani olehe ora batal min olehe jawab min aya olehe she bayane she min aya nil janati nyatane piro-piro ayen surga mutlakon nalikan dan mutlak akan wala min aya ni dunya lan sama ora batal saking piro-piro ayen dunya in wasola lamun tembeko ilaiha si she ilaihi maring wilna sola lamun tembeko ya si she ilaihi maring jawab bigoir ikhtiari kalawan orang nono ikhtiar mau ma'anisyanya tawa sumar tanilali wala bil jima'i lansamali ora kalawan jima wala bi khurujil mani lansamali orang nono kalawan matu akan mani kadalika iku kai mengkon-mengkon kabeh wala bil qai'i lansamali ora kalawan utah kohron kalawan dipaksa di dalam nyarji tatkala ora balik ya si qai minhu oleh orang balik minhu saking koe opo syai'un sawiji-wiji ilal jawpi maring bong bolongan pasun iya hiji pasal pi masa ilal mansuroh iya pasal badan rangken permasalahan anu rupa-rupa dina masalah puasa dina puasa teh seurpisan pembatalan atau napi sesuatu anu bisa jadi tengah batalkan tapi rupa-rupa sifatna layub tiru so'im biwusli sya'in ila jaupih ente mantak ngabatalkan aso'im makana puasa kusabab asup neku aya wusulna nepikna hiji perkara kana beteng diantara ayin-ayin dunia mutlakun mutlak kayu sifatna mutlak jadi temantak ngabatalkan kana puasa dimana nepi na hiji perkara anu asup kana beteng pancek kamari diterangkan batal puasa teh di mana asup perkara anu kana liang anu nerus kana beteng tapi teu batal di dieu mana min ayanil jannati mutlaqon tina ayen-ayen bangsa surga artina ayen bangsa ukhrawi kan ari ayen teh ayen dunya teh saperti anu katempo ku urang modelkeun jeruk dukuh teh eta teh ayen dunya di mana diasupkeun kana jero beuteung melalui dahar teh ngaranana eta disebutna ayen dunya berarti batal puasa tapi kumalamun ayen dunya ayen ukhrawi ayen ukhrawi teh ayen anu bangsa akhirat saperti mana saperti misalkeun ayan urawi teh kajadian ketika Raja Abrohah nya Raja Abrohah anu arek ancurkeun Ka'bah terus ku Allah Ta'ala didatangkeun manuk ababil anu mawa batu nya sijil teh disebutna min sijil alam taro kaifa qala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil arsala alaihim tayran ababil Allah Ta'ala nurunkeun manuk ababil anu nyandak batu ti akhirat ta eta berarti sesuatu anu mungkin perkara barang akhirat dibawa ka alam dunia bisa jadi alam barang anu aya di alam akhirat dicandak ka alam dunia eta kejadian eta kan dipurag-puragkeun banyak si batu teh ka tentara Abrohah teh Wajalahum kaspi makul mangka Allah Ta'ala ngejadikan marani hanana biar diibaratkan daun anu dihakanan ku hileud pan kitu kajadianna kan ku ayan akhirat eta teh
Yang diseur perkara ayat akhirat di antara nadi model batu hajar aswad. Eta batu hajar aswad lain ayat dunia, eta lain. Tapi ayat akhirat. Asalnya di akhirat di mana? Di surga. Terus seueur di kejadian misalkan Siti Maryam keur anjeunna ngerem dina mihrab Masjidil Aqsa 3 poe 3 peuting anjeunna ngerem. Terus begitu ku Nabi Zakaria dilongokan teh rek dikiriman tuangan di dinya teh di sekitar Siti Maryam geus aya tuangan anu araraneh. Lain ka anu aya eta katuangan-katuangan teh lain katuangan bangsa dunia dahareun surga hungkul. Jeuk Nabi Zakaria ya Maryam ieu meunang ti mana? Inna ma huwa kan dijawabkan diabadikeun dina Quran. Inna ma huwa min indillah yarzuqu may yasha'u bi ghairi hisab. Cenanya cenah Siti Maryam. Da ieu teh ti Allah. Saanyana Allah ngarizgian ka jalma yasha sakarep mantenna. Yarzuqu may yasha bi ghairi hisab tanpa aya perhitungan cek Siti Maryam. Ayeuna nyambung deui kana masalah pembatalan puasa. Lamun aya sesuatu asup kana beuteung dina urang keur puasa tapi aen eta nu asup teh lain aen dunia tapi aen akhirat maka eta mah henteu mantak batal. Conto urang keur tirakat misalkeun ya. Keur tirakat kadatangan meureunan malaikat mawa kadaharan di sorga. Didahar ku urang teh. Si kadaharan teh dina kaayaan urang keur puasa eta henteu mantak batal. Paloha salat karomatan wakalat layub tiru biha. Mangka lamun hasil eta suatu keramat karomah teh wakalat tuluy didahar wa ukilat tuluy didahar eta dahareun teh eta layub tiru biha teu mantak ngabatalkeun kana puasa. Geuning Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani puasa non tirakat 40 poe. Kedatangan bidadari anu nyandak nampan tina emas tutupna dina sutra. Cek Tuan Syekh diusir deui eta bidadari tena sababna lain teu hayang ngadahar barang ti surga, lain teu nyaho kana masalah hukum ieu, tapi anjeuna ningali bahwa nu ngaran ieu teh alam teh alam dunia. Sedangkan di alam dunia alam syariat nu dipake hukum syariat. Nyata dia anu ngalanggar karena syariatnya teu meunang hukumna haram diantarana naon nyandak bakit tina emas wawadahan tina emas teh eta haram cek Tuan Syekh bawa deui ka ditu cenah kitu layub tiru eta teu mantak ngabatalkeun biha ku sabab ngadahar barang surga li annaha min jinsis sawab sabab eta mah diantara jenis-jenis ganjaran ti Allah babalas ti Allah. Mana deui jenis sawab da jenis sawab di antarana lamun urang puasa tuluy poho tuluy nepikeun ka barang dahar loba geus inget urang teh keur puasa geus beak dahareunna tuluy urang inget eta teh kasupna min jenis sawab jadi jenis-jenis ganjaran ti Allah. Jadi mun urang nempo jelma keur poho barang dahar tong diingetan. Namun asli poho mantong tong diingetan. Nah sababna eta jelema mati keur dirizkian ku Allah. Lamun ke kurang dibatalkeun di bejaan misalkan eta puasa maneh keur puasa misalkan atuh meureunan teu jadi manehanna meunang rezeki ti Allah teh gitu. Ya alus mah antep we. Antep da eta mah keur dipohokeun lamun asli poho nya. Adi urang mah da lain teh judulna. Di tong boroning teh diingetan wae oge. Ngarajakeun gitu. Min jinsis sawab eta. Wal karomah la tubtilu ibadah ta ikaidahna. Wal karomah la tubtilu ibadah. Keramat moal ngamantak ngabatalkeun kana ibadah. Wala min ayani dunya in wasala ilahi bi ghairil ikhtiar. Jeung teu mantak batal puasa di mana asupna eta aen dunya nepi bigoiril ikhtiar bari jeung lain kahayang sorangan artina dipaksa.
alal akli masalan seperti dipaksa supaya dahar contohna ngan aya aturanna deui dipaksa di dimana masalah ieu teh. Jadi henteu kieu aturanna dahar sia mun teu dahar ku aing dipaehan batalkeun puasa maneh lamun teu dek ngabatalkeun ku aing misalkeun cek musuh teh dipaehan hayo we dahar colbok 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 wah cenah kesempatan karena lapar puasa dipaksa bari jeung dahar gratis lain kitu kada kumaha atuh nya eta huapkeun heula sanggeus dihuapkeun ulah waka diteureuy. Misalkan cek memaksa teh dahar gayem we hungkul ulah waka diteureuy talamun misalkan memaksana mubalagoh artinya banget maksana teureuy misalkan nebikeun ka diteureuy nembe we diteureuy aya aturanna tersendiri untuk padu we itunya. Jadi teu batal lamun tema urang asup sesuatu kana beteng diantarana halna dipaksa. Au ma'anisyanin yusoimi atawa na deui naon poho lisoumi bahwa urang teh keur puasa tah eta teh teu mantak batal. Jadi catatanna aya tilu hiji anu mantak batalkeun hiji kahayang sorangan kadua na poho katiluna nyaho kana haramna. Jadi aya tilu catatanana di mana sesuatu bisa ngabatalkeun kana puasa teh tilu hiji ikhtiar artinya kahayang sorangan kadua na poho katiluna nyaeta nyaho kana haramna nyaho kana batalna. Di mana salah sahiji nu tilu ieu aya berarti batal puasa. Wala yuftiru shaim bil jima ghairu zinan. Henteu mantak batal deui puasa ku sabab jima. Jima teh maksudna nu tadi nya eta goyer ikhtiar teh. Goyer ikhtiar dipaksa misalkan orang teh cenah gawean pamajikan maneh tengah poe dipaksa lamun teu digawean ku aing dipaehan keluarga maneh misalkan. Eta mah teu kuna naon teu mantak batal. Goyer zinan kecuali jina. Jadi mah nya kecuali jina. Berarti jina teh lamun jeung batur berarti mantak batal gitu mah. Wala bi khurujil mani kadalika jeung teu mantak batal ku sabab kaluarna cai mani seperti tadi. Nyata mana dipaksa teh ya. Hoyo keur cicing urang teh dicepongan. Ku barudak teh misalkeun. Hoyo di locoan kontol. Ku batur teh di handball dion. Hoyo tah eta mah teu mantak batal. Wala bi teu batal henteu tah. Wali hurjun kadalika. Aimin goyer ikhtiarin tegas sama lamun teu aya kahayang sorangan au manisan atau sarta bodoh. Tapi cek Syekh Azizi mawa qala alama al Azizi, cek Syekh Imam Azizi wa Syekh Sultan jeung Syekh Sultan la yubtiru haisu ukriha ala zina. Tapi cek Syekh Alama jeung Syekh Azizi bahwasanya jima soksana jen jinah oge jima hubungan badan soksana jen jinah oge tiberang bulan puasa ari dipaksa mah layup tiru henteu mantak batal. Jadi masalah ima ihtilap nya masalah dipaksa sina jinah mah dipaksa sina jinah cek saware ngabatalkeun kana puasa cek saware ah henteu ukriya ala zina li syahwatil ikroh sabab li syubhatil ukroh sabab ari perkara jinah mah eta aya kasubhatan dipaksa. Wa innamal hurmatu min haitsu nafsil wati jeung angin pastina haramna haramna ngabatalkeun kana puasa ku zina ku etanya ku jima ku hubungan badan batalna teh cenah min haitsu nafsil wati sabab eta teh dina zatna ngawatina dina zatna ngasupkeun dakar kana parjina ku pagaweanana eta teh walau hakka dakaruhu linahwi jarobin lamun teh mah ngagaroan si jelma dakaruhu kana bobogaanana linahwi jarobin ku sabab budug
gagaro karena bobogaan kerkain puasa budung. Paanzala lam yuptir tuloy bijil mani mangka teu lam yuptir henteu mandak batal. Kehela. Kehela. Lamun teh mah gagaro si jelema kusabab budug kana boboga anak-anak digelang teh. Nah, paanzala lam yuptir maka lamun teh bebijil mani teu mandak batal. Kitu sote illam yu'lam min adatihi al-khuruj bidzalika. Kitu sote lamun dikanyahokeun dina kabiasaanana bakal keluar kusabab gagaro. Lamun urang misalkan gagaro seperti kieu teh bakal keluar ya bakal buceng. Urang teh nah, eta mah batal. Eta mah batal lamun cek perkiraan urang dikanyahokeun lamun gagaro kieu teh urang teh bakal batal, bakal bikin ka bahe eta mah batal. Ari henteu mah misalkeun tu kahaja teu nyaho da eueuh perkiraan da datara cenah biasana geus datara mani mah saking ku teu sabar we meureunan teu kuat nut ciprot we misalkeun kawat bahe utah ta si Jeki teh eta mah teu batal lamun teu ieu mah teu apal mah nya lamun teu apalkeun ukuranna kan mun bisa nganyahokeun mah urang sorangan banyak. Kan jelema teh rupa-rupa daya ieuna teh sensitif kana rangsanganna teh aya nu emang karek ningali hayam pacekan oge geus buceng. Hayam nu pacekan anu buceng. Aya nu emang sakitu main geus 2 jam oge teu buceng-buceng lila aya nu kitu. Berarti nu nganyaukeun manehanna. Jadi dina masalah gagaro kana dakar lamun teh mau dikanyahukeun perkara kita mantak ngabijilkeun kana manina mending ulah we ning ulah awal alima lakin lam yatlaq asobro ala sadamin haqi wa ila aptoro tapi cenah lamun teh mah henteu kuat kana sobar kana teu bisa gagaro eta mah aptoro mantak ngabatalkeun teu kuat manehanna teu kuat kana sobarna lamun teu gagaro eta mah mantak batal kitu mah nya wala bil qai'i qoron idalam yarja minhu syai'un ilal jawfi jeung teu batal ku sabab puasa ku sabab utah kalayan utahanan utah anu dipaksa teu batal ku sabab utah anu dipaksa idalam yarji minhu syai'un ilal jawfi kitu sote di mana henteu balik deui anu kaluarna teh karena beuteungna deui kan ceuk kamari bahwa utah teh ngabatalkeun kana puasa teh ku sabab zatiahna utah itu sendiri lain ku sabab asupna naon asup deuina lain ku sabab balik deuina anu geus kaluar tadi paham teu utah teh ngabatalkeun kana puasa teh ku sabab utahna ku zatiahna lain ku sabab asup deuna paham eta nah wala bil qai'i qahron ida lam yarji minhu syai'un tapi kumaha cenah lamun utah bari dipaksa da utah dipaksa oge teu mantak batal kitu sote lamun teu balik deui kana beuteung berarti lamun balik deui kana beuteung batalna kunaon ku sabab balik deuna asup di kajerona eta batalna teh lain ku sabab utahna pancek kamari utah teh mantak ngabatalkeun kana puasa teh ku zat na utah itu sendiri lain ku sabab barang anu balik di kana beuteung tapi lamun dipaksa kumaha dipaksa oge teu mantak ngabatalkeun teu mantak batal kitu soteh lamun henteu balik deui kana jero beuteung berarti lamun balik deui kumaha dipaksa utah tuluy balik deui batal lamun naon lamun eta barang anu geus kaluar teh balik deui jadi batal teh lain ku sabab utahna nu dipaksa kitu mah tapi ku sabab aya sesuatu anu balik deui kana jero beuteung kumaha lamun eueuh nu balik deui berarti eueuh nu balik deui kana jero beuteung mah henteu batal tah jadi batal di dinya mah lain ku sabab utahna tapi ku sabab aya anu balik deui kana jero beuteung nah bihtiarihi
ku kahayang sorang wa ila abtoro wala binahoma ida jarot jeng deui henteu mandak batal ku sabab reh rehak leho ida jarot di mana ngucur binapsihaku sorangan min dohirin ila jaupihi kohron nya di mana si leho eta kaluar ku sorangan ti luar asup di kana jero beuteungna kitu sote lamun dipaksa bian ajazaan majian majia li odrihi seperti jelema anu teu bisa an majihatina nying sering kenana li udrihi kusabab udur kamalawi betala abi humati min rosi ilabatni seperti lamun temah jelma anu nerui kana rehakna tina sirah kana beteng li an hada min batin ilabatin narehak geus kaluar tapi di dieu keneh tuh di as kaluar teh di jalan dieu ngan dina mulut keneh nya kan eta asupna barang dohir mulut oge nya tuh diteureuy deui ah henteu teu mantak batal sampai eta mat tina asupna tina batin kana batin min rosi ila batnihi tina sirahna kana batina geuningan sok kitu nya asup di kajero li anna hada min batin ila batin walabil iktihali jeung teu mantak batal puasa ku sabab disipat wal idhani jana samal hengalengani wa in wujida lan samane sanajan tinemu opo ta'mul kuhli rasa ne disipat waduh ni lan samalihi minyak pihal kihi ing dalem gonggolokane uong jeng deh teu mantak batal ku sabab disipat disipat atawa lamun kias nama kana dipereuh dipereuh gitu mantak batal wal idhani jeng deh di minyak wain wujida ta'mul kuhli soksana jan kapanggih rasa na eta minyak sok aya geningan minyak anu banget mah nepikeun ka kana tikoro teh sakumaha gitunya minal ain tina ain waduni di minyak minarosi pihalki dina genggorok kanana sabak sok sanajan karasa rasana lamun disipat sakingku ieu mah sok pahit atawa lamun urang dipereuh ku kembang naon korejat ku kembang korejat kan sok karasa kana ieu teh beuheurna teh eta henteu mantak batal dianna dalika laisa min manfaatin maftuhin sabab eta panon teh anu kasipatan atawa anu minyak eta lain liang lain rongga anu terbuka laisa min manfaatin maftuh lain rongga anu terbuka in pitahan dohiron kalayan terbuka anu dohir wala bidukhulid dubab wal ba'udi wallahu a'lam.